ketum cari ayo no ketum cari iraha kajampang sari ayo ma ayo no patura etin ma ayo no patura etin bahaja paja iraha jeng abi patepang deui gunung genteng gunung genteng gunung genteng jalanan ka pepentasan paja jalanan ka pepentasan amit bondong amit bondon pade wangsul abi bade parantosan ibu hajat anu bage abi bade parantosan gunung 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 di cendu mohon pada waktu waktu senapa rantos dugi baca baca parantos dugi malak supa malak dada gitu sar para patang parang patah nada suka nada maaf di rombongan Gending Asih bilih seger kalepatan bapak kalepatan Kasugri kaunang mulya hapunten. Wabil khusus kangge pangarsa Bapak Haji Ikin sakula wargi. Sanes kirang sono anung rupina kesengker kuwatos. Oke simkuring sapra kanca pada amit mundur amit mungkur lungsur sanes gunung pamit sanes besenan pileuleuyan sapunyere pekacin pay mudah-mudahan urang tiasa tepang deui dina waktu rupina sakitu anak rupi hatur kirang langkung nanyuhunkeun diapunten urang pungkas ku wabil taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.